diangkat sama China tuh. Gimana lu titing oi? Mana aku? Aku naman orang. Baskom sekali. Tama-tama aja ndau tuh. Wah, kamu. Buyar namanya. Ema rugi eta temu euy. Gimana nih? Bagi bana lawan jadi barista. Meski langsung dicocokin karena susu. Susu ruput. Bikin kesia tak sar ya. Bikin kayu tempuaing. Enak kiri lah weh. Tuh mapai mapayan. Kira busa. Kurang nama kayak sebut robusa. Soalnya pas diseduhkan ayah busa. Nggak busa. Ditaruh ayah busa. Robusa. Cuman, terus. Aduh kentong. Nanya sena irama apa ya alam ya dai iya na kek kamu nge saya sebut suara kemarin mah be aku pilpres modal jauh nyaleg anjib si bisir kota dong anjib tak kerek dimulai dai nangis beres pilkada itu benar. Dan tebeak dan ada. Kia we lah nyebukeun. Rebusa. Rebusin nama busa. Langsung cina kamarana personil aruh cari buk personil mapai alam hiji jadi ya nyaleg sorry ini ya proyek KKN jadi hampura we gitu kasih ada yang naik palawar anu komen mangrisna kamana atama nyalonkeun jadi bupati di daerah Cikalong. Eh saru aja. Urang ke mana ieu? Mang Wendy alhamdulillah Mang Wendy kamari ngabaringkeun. Yang teman sejawat. Duh nakana ieu tetap euy. Tidak mau maaf euy. Mang Akoy mah sibuk kana proyek nyasarwa di IKN. Di IKN jadi ngamandoran eta ngamandoran Garuda supaya hirup di lah jadi batu sadia apa nih kopi teh untuk AS ieuna aya aya a beli ieu seuri kopi mah gelasna nganamun euy. Teh teh gelas aya. Ha. Nuju cen aya. Tambihan di a. Meh Victoria a. Kirang kana kopi mah kan. Kirang. Susu. Susu. Wah, laras bener. Emang kedah seur nyusu anu. Meh ieu. Sehat gitu. Sulumputan. Susu nya susu kedah seur anu mah katakeun susu. Mudah-mudahan ke tina program makan siang gratis susu ayah masuk salah saya jina udah liar ya mang ya mohon alhamdulillah kami alit emang ngiringan we pada kumal-kumal gitu ya program nanti mangga kok di sanak
Tapi aja sih mau mah. Kiwi hari. Mang kata di mana? Ya di dia. Di daerah Maya. Saya tak. Follower. Live eta ge atuh. Live man. Live TikTok. Tanya, mang eta jang naon cenah. Heeh. Nyangan-nyangan we abi mah. Tegaduh damel. Eta teh lamun misalkan dam pami damel mah kudu digaji man ku anjeun. Da ieu sanes damel. Mang eta merek sepeda merek naon cenah? Mas merek kayak meuli lain. Nyatanya. Mun kita mah nyatanya. Nanti di karuhun omat-omatan gitu pengen dical so nanti. Mang eta bana tilas ban truk atau ban Satria Baja Hitam RX anjir sia nanya teh nya tahun 80-an. Jaman ieu teh kota Pileuan ya mampun. Namanya nama keur kieu we lah. Rest area. Gabut. Musim atar geus balik ti sidang paripurna. Henteu barokahna we ti hari Jumat. Lah kumpul ngariung pengawasan tahan ieu mah goreng. Pokona mah insyaallah mah paya alam jalan deui. Jalan deui mang insyaallah. Nuju bebenah lah. Hatur nuhun ka baraya sadayana. Kene diantos kana video berikutna. Kumari bade mamam heula. Tah pengawasan. Berapa tahun? Assalamualaikum.